Eta mah kadaharan anu cicing di saung tengah sawah anu jauh ka warung atuh tibah nu kitu dijieun konten. Nyeun konten mah anu masakan anu viral. Sate acana hatur nuhun nya teteh atos ngomen atos nonton video abi. Da geuning pemula kos abi mah sok atoh teh aya nu ngomen teh kantenan komenanana sae mah. Angwaler ayeuna mah muhun nya teteh abi teh kawitna teh ti lemur anu jauh tim ka mana-mana. Jadi karesepna teh anu kieu nya sambal terong, receh bonteng, goreng asin. Jadi we geuning dikontenkeun teh nya nu kieu. Masakan anu viral cenah dikontenkeun mah. Atur nuhun nya teteh ideuna panginten ameh ngiringan viralnya video abdi. Atuh abi milarian heula nya konten masakan anu nuju viral teh naon. Sugan teteh-teteh terang konten anu nuju viral teh naon di komen nya. Ke lamun tiasa abi ngadamelna insyaallah didamelkeun didamel video. Sok we nya abina bade tuang heula ya sareng receh bonteng sareng pepetek. Hatur nuhun kasadayana anu tos nonton dugi ka akhir.